Kieu cangkel meureun teh mah. Emang sia mah kitu. Kajeun kumaha ge, hayang ulah ibadah tapi ka sorga kabadek ku aing kajeun kitu mah. Kabadek. Nah, anu paling sederhana mah, paling sederhana maghrib, isya, subuh, malam nisfu Sa'ban berjamaah ngan ulah kurang ti 40-an. Maghrib berjamaah 40-an, isya berjamaah 40-an, subuh berjamaah obat puluhan. Eta bae nu ringan mah tah. Talora maghrib mah jeung isya rada bisa, subuh ya berat ya subuh. Subuh doang ya, Masya Allah. Eta geus eueuh deui, geus eueuh deui nu leuwih ringan cenah. Yai nu leuwih ringan teh eta tampiling sia mah ku aing. Eueuh deui geus eueuh. Atuh leuwih kurang ti eta mah teu ngaramekeun malam nisfu atuh ngaranna teh mah biasa-biasa bae. Malam nisfu Saban kajun teh kumaha ulah aya anu nyetel TV. Besi urang kena beban doa Allah. Geus bae pareman geus TV di dinya mah. Anak ceurik tanaon geus sabodo teh. Sia mah emang osok anak bae nu, anak cenah hayang bungu sia. Sok pake tata gedang anak bae anak. Eta geus malam nisfu Saban pareman. Trek geus ulah aya. Anu kumaha geus ieu mah pokona mah maca maghrib berjamaah Yasin atawa nu teu bisa maca qul 210 atawa istighfar 10.000 terus sapenting 10.000 sakedeung istighfar astagfirullahalazim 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 sakedeung 10.000 teh eta nu mantak ngarasa wow can pernah eta jelema tah can pernah lamun geus pernah mah lah 10.000 mah sakedeung jasa astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullah komo lamun ditujukeun mah kuari 1.000 ka mata astagfirullahalazim wa atubu ilaihi astagfirullahalazim Gusti mata abdi ieu besi dula deuleu lain besi deui ngomong sangka kuari geus loba jasa dosa meureun lah abdi deuk diistighfaran 1000 ieu malam nisfu Sa'ban keceuli Gusti ceuli abdi dedengean besi lain besi deui jaipongan malulu ya diceuli teh oh Masya Allah keur ngorana tah nang ning nong nang ning nong nang ning nong ampura Gusti malam nisfu Sa'ban ya 1000 kaceuli ka irung Gusti Gusti aya aambeun lain aambeun pipi batur disedot astagfirullahalazim eta istighfaran 1000 irung terus sungut geus puguh sungut mah geus ah geus loba jasa tah mah geus gibah teh jeung sajabana sungut 1000 kemudian beuteung 1000 terus dubur 1000 kubul 1000 suku 1000 leungeun 1000 kemudian atuh ayeuna mah golbu ate 1000 geus bakalna 9000 tah tinggal 1000 deui jangru 1000 10.000 kabeh tuh geus dihitungan ku urang 1000 1000 1000 1000 1000 1000 sakedeung teh istighfar teh sakedeung coba ge laksanakeun ge laksanakeun ge tas isa coba aing nutur kiai teh jasa sakedeung sila menang 1000 teh pegel ja. Masya Allah gitulah malam nisfu Sa'ban ramekeun ulah obrol-obrol nanaon isin Allah keur mukakeun pintu magfirah jeung rahmat urang masih keneh encan deket keneh bae jeung Allah sakitu keur diumbar ku Gusti Allah magfirah teh keur disebar urang masih keneh encan beuki keneh rugi amat masyaallah. Iyalah malam Salasa urang babarengan ngalaksanakeun ngaramekeun malam nisfu nu bagus nu bagus cek almarhum Abah Kulama malam nisfu Sa'ban ulah sare mantak eta dibere wiridanana khusus mas 100 rakaat eta nu khususna atau urang istighfar 10.000 atau urang zikir geus ulah bae ulah sare bae geus tah malam nisfu Sa'ban besi ngantuk siapkeun ku urang balak bener sama tolol atuh ngaran beuh atuh mah make kos kitu mah 2 poe ge bal peuting ge atuh kuat piceun piceun kos kada itu teh siapkeun tasbih atau Quran atau maca sholawat malam nisfu Sa'ban komo nu geus kolot mah besi teu kapanggih deui jeung nisfu Sa'ban ieu loba jasa panyakit ieu cing manis geus aya Kemudian asam urat geus aya, ya puyeng geus aya, ya asana asana ieu mah, ya asana moal ka bawah teu kapanggih deui lah jeung malam nisfu Sa'ban. Geus, gunakeun malam nisfu Sa'ban rame-ramekeun, ramekeun ulah sare. Sugan bae puyeng subuh beak. Nah, sekali deui urang ramekeun ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maca yasina dek berjamaah di masjid, di mushola, di majelis taklim mangga. Ah, dek sorangan bae di imah, dek jeung keluarga bae mangga. Dek di masjid sorangan mushola mangga. Silahkan dek di mana bae nu kira-kira leuwih khusyuk, leuwih mantap ibadah ka Gusti Allah di mana perasaan urang. Depan aya dua malaikat besemet disebutlah malaikat hafazah. Dikatuhu aya dikenca aya ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip. Aya sip dua nya ge sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting. Ta eta teh malaikat hafazah ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin. Malaikat pencatat-pencatat. Ta eta malaikat pencatat teh moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu. Hiji ketika urang junub. Ketika urang junub malaikat hafazah atau kiramul katibin ngajauhan urang. Sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan, sanajan, sanajan urang kitu junub wudu, urang nggak masalah. Tuduh abeh malaikat tetep aya di urang. Nomor kedua ketika goit, ketika urang ngising malaikat embungeun. Embungeun cek aing embung ka tempat bau-bau kos kitu, cek malaikat lain parantina tuh aing mah. Embung nya nungguan di tukang di luar. Ke lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana embungeun kos kitu. Embung aing mah kos kitu mah, oh, urusan sia atuh kos kitu mah. Wah, beres ta eta malaikat embungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet. Tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi. Sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin. Ulah sok sataranjang-sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make celana pokek saki eta malaikat ngajauhan embungeun. Bung jaga aing mah neuleuh-neuleuh kos kitu tah teu hayang kontak mula rapi tuh kan. Ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Wala taziru wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra. Wala taziru mual bisa nanggung nafsu awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur puguh nu nyana ge setengah egeug. Dosa nyana, dosa nyana, dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge kuari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas leutik, tas leutik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji, bebelian segala kapal segala naon boh rebo sakumaha aduh tas balik di Vietnam balik di Mekah tah. Ieu teh babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro ndek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa. Tah ieu keur carita babawaan di dunia bae, di dunia teu bisa atawa aya jelema manggul geus sakintal nu urang sakintal deui pangmanggulkeun deuk kumaha manggulna puguh aing ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia hayang dipangmaokeun teu bisa. Tah, eta keur carita babawaan bae kos kitu. Nah, ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur. Teu bisa dosa batur ditemleukeun ka urang, dosa urang ditemleukeun ka batur, teu bisa. Wala taziru, wala taziru, teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung karena dosa nu sejen, teu bisa ku sorangan bae eta mah. Masya Allah, malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji, tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah, yang ke di akhirat di sidang, begitu di sidang teh salat urang bagus, zakat urang bagus, segala rupa urang bagus, jol bae jelema anu dizolim ku urang teh, neluh misalnya urang, nampiling misalnya urang, najong misalnya urang, ngomong atau urang nyaga caprak di hareupeun batur, datang ke batur teu ngeunaheun. Atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu, kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti, gaet bae pemerintah, zolim ngaranna eta kan, zolim nu kitu ngaranna. Kata orang boga taneuh kemudian dicokot ku batur, tah eta zolim ngaranna. Urang mah puasa, urang na salat, urang na zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang. Ah, sia sing hade di akhirat timbang. Begitu ditimbang bagus, jol aya jelema. Malaikat ya, kumaha eta amalna? Bagus, alhamdulillah bagus, ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina, periksa, periksa. Nah, aya catatan zalim. Oh, bener, tanah abdi direbut ku nyana. Ieu hak abdi, wawarisan ti abah, kemudian ku nyana bae dicokot. Abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak, boga incu, abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak, pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai ku nyana. Zolim. Perhitungkan malaikat, perhitungkan. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkan lantaran nyana gagah jasa, teu meunang carana, golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran, hai siap pokokna mah. Hah, tanah abdi ayo hitung, hitung, tet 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 tet. Jadi kumaha tuh? Ah, perhitungkeun kumaha mistina ieu kumaha. Waduh, ieu mah kazoliman ieu. Nah, geus kieu kudu kumaha teh ieu? Kahadeannya nah kadieukeun. Salat kakak cokot ku adi, haji kakak dicokot ku adi, jazolim taneuh teh sahektar makan pan. Oh, kali 5 juta pan semeter na, beuh, luar biasa. Di mana 5 juta lah, ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan, wah, dicokotan kabeh, tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah, beak itu kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu meuleuhkeun ka nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lantaran kurang keneh, kurang keneh. Ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Geur mah dicokot kahadeanana diteumleuhan ku dosa, muflis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi, manil muflisanu muflis, nu muflis mah engke nu datang di akhirat gajaranana dibikeun ka nu ngazolim. Dah, naon kitu era dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Ai surat. Dadah kakak sorga. Tinggal kakakna bae ngegelenceng ka neraka. Tah eta mun carita jeung kakak, carita jeung tetangga, carita jeung dulu. Mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur, tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna, waduh, leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna. Polisi di Indonesia mah kos kitu, leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah, nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae itu nenangkeun pikiran bae geus dah geus sama ku mangke bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang malaikat, poswan saya mana? Poswan, poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. jeung tilu eueuh. Beureun pamalinganna milu jeung kula main bola eta kajian nguku ge milu nonton. Ya, bosan eueuh. Endek lompat ka mana? Aya catatanana di mana? Berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin, malaikat hafadzah nu malingna ieu. Ieu catatanana. Malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana. Oh, eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu dipaling mat, nu dipaling motorna, nu dipaling mobilna, anu dipaling taneuhna. Wah, nu dianiaya eta hiji bae ge angel. Jasa urang narangtung, mata poe ngan sadeupa sakit. Masya Allah, ndek teu kebal kumaha. Lila jasa. Urang geus kakejet bae gegeraan. Maksudna dek ka neraka lah pokona nu penting ieu gegeraan. Puguh ka neraka leuwih panas. Tah eta, ayo geura tile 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 tah hiji jelema bae ge bo pohara jasa. Nah ieu maneh maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong, nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yak sibun. Leungeun ngomong, saya yang bawa kunci T-nya. Ngomong tah ieu ieu curug, saya yang motrek-motrek. Aduh, geus deui kumaha cak suku kula nu leumpangna. Aduh, aja cak babaturana kula nu ngadorong. Nah atuh geus ieu mah teu ngomong, lamun sungut ngomong moal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat, disalah-salahkeun malaikat. Mantak dikunci sungut plak beres teu ngomong. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, nu ngomong leungeun, arjuhum suku wabeh bima kanu yaksibun, naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah, nah iyalah wala taziru waziratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Engke bakal babalik kabeh ka Pangeran. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngabejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, di kitu ikhtilafkeun, dipacentrongkeun. Cak Yahudi Pangeran teh Uzair, cak Nasrani Pangeran teh Isa Ibnullah Tritunggal, cek Sinto Pangeran teh panon pe ieu bima kanu yaktalifun, bima kuntum fi takhtalifun, nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu itu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ke Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Sia teh pas ini kunaon?" Nah, urang seuri bae, tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini, cek malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kula mah cek malaikat kon teu pasti pasti henteu kula mah asli na kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh, tuh nu pas ini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awe ini ta Allah, anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasinikeun salah eta teh. Nu asli mah Allahu Akbar, Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mantak urang neuleun nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalep. Pak Haji. Si Arudin Rudin mah bongon tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh dipasinikeun? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi sih mah aki-aki anu sok ai jumahna isuk-isuk teh, ha, oh gawe sih maki. Gawe naon teh emang ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye, sagedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing henteu hanjakal teu kos sia bae ki. Ye, kuari si hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng Gusti teu dibawa pan. Kuari kakara kerasa ku sia. Engke mah bakal yang jadi aki-aki. Anu nurut teh nuju mana isuk bae nuju mana 11.30. Tapi 11.30 ge lumayan kene sih, endog-endog bae mah meunang. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa ay tadi ma wa huwa rabbu kulli syai', Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun ka aranjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi nang Allah kade. Urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang, kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah teh nang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mentek bahasa nage ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Di dieu sarua, alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu matak tergantung kumaha Allah bae. Nagara nek dikacrutkeun, nek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta nagara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah dek gabereskeun eta nagara, statistikna misalna tah penataanana dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema nu jujur, nu bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkan ku Allah, urang mah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha haram haram haram, milih pemimpin awewe teh haram, malah didobat pan ku kiai-kiai keneh. Adu argumentasi. Eta teh maksudnya emang Allah dek ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim. Kos itu pan. Kos kitu eta kajen tinggi halangan ku bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awewe, haram milih awewe, endahan kiai ngajakan ka awewe. Deh, atuh geus kitu we eta. Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup. Banten redup ngaranna eta. Lain Banten bersinar. Banten redup. Oh, kuari mah lain redup deui, gua ledeng. Jadi mah kuari mah Banten geludug geus lah, geus redup deui. Wabeh, kuari mah ngararingkuk. Tuh, tinggal ki pudel be empot-empot tanah. Aing kapanggil tak moal, aing kapanggil tak moal. Tenang pun, moal pun, kalem bae. Aduh, Masya Allah, lainnya na bae, loba. Tuh kan, iya sih ta. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin kos kitu, kan cek Kangjeng Nabi ke kos kitu. Di mana Allah dek menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut. Jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae, dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae. Geus ka dieu bae belokna. Tah eta teh nang Allah lain menang urang, siganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehana siganang rakyat, hakikatna mah menang Allah. Dina itu surat itu dicaritakeun inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu ge sarua khalifah, ieu ge sarua. Wa rafa'na kitu ngaran wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh ngajadikeun ka aranjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi. Di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu, urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat, goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kakayaan bumi pertiwi urang teh kunaon kunyana dibawaan bae. Ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ieu kanu lurus uang teh Amerika tetep bae. Ketika pemilihan anak hese hese bae, berarti Allah endek ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae, dek diambrukeun dek dihenteukeun, terserah suara rakyat, suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat dek milih ka mana, dek dibenerkeun negara dek henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, adu argumentasi, tapi awas sih hade dek ka mana arahna. Dek ka mana arahna sing hade? Nah, ieu nagara urang. Ieu teh perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikeun diserahkeun ka urang pemilihanana walaupun hakikatna memenang Allah. Wa huwallazi ja'alakum khalaifal ardi. Allah nu ngajadikeun khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi, apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi, apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu nyaho pan urang teh. Dua nu keur adu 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 kekuatan nama. Saha nu nyaho ke aya jurig muncul, oh aya calingan. Teu nyaho urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba, urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan Cina kabeh ka Jokowi lantaran nyana mah kepentinganana hana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres. Jembluk bahasa Cina tah jembluk. Penting beuteung aing jembluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang deuk nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu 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 anu, terserah tah ambruk jeung henteu na. Ngan nu jelas mah KBG nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere acuanana kieu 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 tetep bae lebih mengarah kepentingan. Sok kuari bae ge tuh. Ayo Partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna boga kepentingan. Henteu salulugu dukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tah ieu kepentingan-kepentingan ieu lah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah. Mun deuk ibadah carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah cilaka. Eta teh nu hese ge. Nu mantak ditanya Tuan Syekh Abdul Qadir, Tuan aya nu istimewa sih kumaha ibadah istirahatkeun. Abdi pugu geus istirahat, istirahat awak mah gampang. Tunduh istirahat mata sare. Coli geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ka Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam, istirahatkeun geura kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina hayang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang jadi personalia, personalia hayang jadi kitu wakil direktur, direktur jadi direktur, istirahatkeun geula. Simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun. Tah, ka Allah keun hiji. Kumaha carana Tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang ka nu maha bako, Allah Subhanahu wa taala. Awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun, simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba. Loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Obat mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek Ketika ayana naon, aing keur istirahat di kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu, aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu, jore. Nanti aya kene harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tah. Istirahat. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubbu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah aing moal ngahijikeun hubbu dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awaik teh okos kitu non ngaranna okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara serut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngaharepan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat. Ternyata ranah akhirat ke masih kena hijab kene. Tinggalkeun teh kanyun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat. Kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah mun geus kadinya indah jasa. Eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih, kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus eueuh kuari mah egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah Tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ih, ngeunah. Deuk ka restoran mana tinggal am, deuk ka hotel mana tinggal reup, deuk hiburan nu mana tinggal daek sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boho dunia sanu urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Wih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, ngarokona ge geus lain. Wah, eta jadi overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa, komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek katabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu teu ya. Patpal mah patpal we aing mah kana kadeuleu. Tolol tah mah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut teh jeung Allah, Masya Allah karim. Anu sugih papadana, anu gagah papadana, beunghar papadana, ah, anu sagala-galana tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah, Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan. Sebab ngarasa indah duaan jeung Allah. Senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel. Bensinan tetep sakirus Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian kukuman. Tapi urang mah jeung Allah. Ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti teh ngalengkah bae tah dideukeutkeun kan lawa eta Baitullah. Geus ngalengkah jeung Allah mah babariasa. Ya Allah, mobil geus eueuh nilean, kapal eueuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu ieu mah deukeut jasa dibere ilmu toy. Geus datang Mekah kuari yang mah deui cak Allah hayang balik ka Indonesia. Deuk naon tuh? Rindu ka anak tolol sia mah. Kapan keur jeung aing si rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh, seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atawa dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae aja darat batu. Berem, bere deketkeun tek, lekah, tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perlu jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan. Nah, dek ka mana bae ge, Masya Allah karim. Ini tambah gilir ge geus kudu make mobil. Gilir ka nu kolot ka nu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri ka lain. Lain bagian di aing aya di aing ya keneh teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureung kajian kumaha ge. Janyana mah kadang aya kadang eueuh. Wah, mah kajian kumaha ge aya mbah jambrongan ieu mah cenah mah. Aing geus deket jeung Allah mah ngeunaheun jasa. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya. Bisa kos kitu teh. Ieu. Gusti maha sagala-galana. Ya Allah, tinggal urang ka deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat ceuli gampang, istirahat awak mudah. Nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Mantap, orang dakwah ka Gusti Allah, ngajak melalui Al-Qur'an hadis. Dah. Ketika aya nu mawakeun proposal, dah, tidak, saya sedang istirahat. Mabur sia ka ditu. Leutik. Istirahat ke. Aya nu mere mobil ti gubernur. Ayo, ieu mobil hadiah ti gubernur. Kok mere hadiah? Lantaran nyana geus karasa kadukung jeung kadoakeun. Aing istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah. Bawa ka ditu Gusti. Teu hayang aing mah. Istirahatkeun pinu kitu. Karak pol ka Gusti Allah. Gimbir jelema, okos jelema tapi lain. Okos lain jelema tapi jelema. Sebenarnya saha sih nyananya? Eta istirahat di geus kitu. Lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Syekh Abdul Qadir, istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah, karak cekas ujian eueuh nanaon. Nah, balikan deui Allah teh allazi ja'alakum khalaifal ard, anu ngajadikeun ka aranjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah, penggede, pemimpin, pemimpin raja-raja. Yakhlifu ba'dukum ba'don fiha, ngagantian nu geus digantian deui, digantian, digantian, aya ning ngagantian man badau, berarti mimpinnya na. Sebagian kana sebagian deui, wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat. Jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fauqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta. Diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun, nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun deui, nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat. Aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere pakir, aya jelema dibere mulya, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah. Ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah, justru Allah mere kos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum. Maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum, maksudna dek dicoba fima atakum, nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna. Dideuleu maksiat apa tuh? Zaid tadi nama susah, eker susah manehanana terus dagang make boronjong, masih kene aktif ngaji, aktif salat, bahkan jeung rawatib rawatibna penting ba'da magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia. Ba'da isana ge aya pengajian di musola, jana masih kene milu. Terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud, bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana. Eta teh hirup sederhana bagus cek Gusti Allah nyana ngan sakadar ka pasar balik deui, ka pasar balik deui. Kuari banyana teh dibere ku Gusti Allah, cik ku aing cia dek dibere, coba berubah apa henteu. Wah, warisanana warisan ti kolot teh kajual, nyana boga kuari duit 500 juta, nyieun ruko, ruko, rumah dan kontrakan. Salah tuh ya, geus kitu bae mah pokona mah. Toko aya, rumah aya, dan lain sebagainya. Ngaroko nu tadina kalau kuari gudang garam, sarua jeung PNS. Gudang garam ge ganti Samsu. Samsu kurang mantep, lisong. Atuh kuari mah baju geus sing ciripit, lain deui kamari mah di bawah sederhana. Beuh, kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta atuh, pohara jasa. Geus kajieun ruko jeung boga mobilnya, ngadean imah kotrek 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 aya. Hei, pohara jasa, kekembangan di sisi imah aya. Segala rupa yang geus 500 juta. Ditanya geus delok nembalan kuari. Eh, dah nanya-nanya paling aing dibere. Hatena geus juara, geus julid. Hatena geus julid. Ustad Pak Jaed ka mana bae pantai ulah loba omong atuh, ngaji mah ngaji bae. Gua keur wani sapeker ngizin kun. Geus tilok ngaji masalahna nyana. Tilok ngaji. Malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari geus. Cek malaikat aing teu nulis-nulis tahajudnya anda ieu. Eh, ka pasar geus ganti pan kuari mah geus henteu. Waduh, Jumat adan karak datang. Bahkan kadang-kadang di jalan keneh kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mah. Mulai salat henteu, bergaul jeung nu leutik henteu. Eh, kuari mah Masya Allah kan nelayan. Wih, dahar ka jati kan nelayan. Ditanya kok siapa ka jati bae sih? Ngeunaheun aing pelayanna pingpingna parutih. Nu di imah leteng hideung. Aduh, geus boa, mulai geus. Kadang-kadang pan di pencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar di pencetan gitu. Di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kos begeleungeun. Kadadengekeun asana kaceuli. Kuari aing asa jadi raja koang-koang gitu. Berubah berarti tah. Tadi susah taat, barang sugih asi maksiat. Berubah liyabluwakum. Masya Allah, Masya Allah, dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg, andai kata kaula jadi caleg, jalan ieu ku kula diperjuangkeun. Ieu lah sarana agama, ieu lah sarana pendidikan, bakal diperjuangkeun ku ari. Be, jadi caleg, tak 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 Kapanggih ge henteu teh caleg, teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba liyabluwakum. Geus dicoba ieu. Kamari mah kerja di santri keneh Masya Allah, nyana teh masakat luar biasa. Ih, indah jasa kadeleunan mah jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang. Beuh, mantep kadeleunna. Sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya dirames di dieu sambal ge henteu digoco deui henteu. Geus langsung bae nya mah ieu mah ieu ta multidimensi. Sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus. Tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunaheun duha kaburu ngaji, kaburu salat, kaburu jeung masyarakat, jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu mah jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh, liyabluwakum. Dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun, anu pinter, anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba tah ieu lah, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana. Ketika istiqomah ngaji, ngaji bae, keur susah ngaji, kesenang ngaji bae, kemudian nyana teh keur pakir ngaji, sogeh ngaji bae, jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicoba ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran zakat aing, barang engget-engget ya ibadah gitu ngaran aya ta dunia nggak zakat, barang sugih jasa poho zakat, poho zakat. Liyabluwakum, Masya Allah, mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh, naik turun, naik turun, naik turun. Kadang orang dibere susah, kadang orang dibere susah, kadang sugih. Ieu diperhatikan ku Allah, dicoba susah sia kos kitu ibadah, sugih sia kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, kuari sehat, keur sehat sia pohara jasa, keur gering coba kumaha, keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur gering, ah, ai keur sehat tilok Allah Allahan, ai keur gering Allah Allahan. Barang nyana berbaring di rumah sakit, Allah Allah Allah, eta anu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing, Allah Allah Allah. Ulah ngarobrol bae dinya gitu, bejakeun aing keur zikir, Allah Allah Allah. Cak anakna bah, abah ieu keur sehat bae tilok Allah Allah, ulah loba omong atuh sia, ulah loba omong sia, nyinggung ka aing goblok. Cak anak ngeunaan ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae, bah maningan muriang bae sia atuh, sia nanaonan atuh. Ka emak ge bager ka emak, abah aing keur sehat mah emak beak dicakcak didangkak, oh dicarekan bae kula nu sedih nama. Barang muriang mah masih ka mana, masih ka mana, ulah kena ka mana gitu, ampura ampura tangeunaheun sada kula, abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah boh, barang dek sehat teh rada sehat deh kuari masih ka mana tuh, bah caku lagi mending ulah cager abah mah. Dicoba eta ya Allah, liyabluwakum, Masya Allah. Nah, supaya stabil, keur susah keur senang, keur sehat keur gering, keur sugih keur fakir, keur jadi rakyat keur jadi pejabat, ah tetap ka Allah. Masya Allah, mantap jasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, maksudnya liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, sanyanya Pangeran anjeun kancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah, anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, gancang nyiksana, cepat nyiksana. Kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim, sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura. Yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago, yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna mah dipakai ibadah bae ka Gusti Allah. Susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipakai ibadah bae, senang pakai ibadah, kernya lemah ibadah bae, kuat ibadah, kerja di rakyat jadi ibadah, kerja di pejabat jana ibadah bae. Nah, ieu mah disadiakeun. Wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke kadituna hasil cobaan anak ku Gusti Allah, anu taat bakal dibere gofurur rahim sorga, anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu. Tinggal urang kuari nu dicobana, baheula keur susah, kuari keur senang, beda henteu aing ieu? Ketika aing baheula jadi rakyat, kuari jadi pejabat, beda henteu ieu aing ieu? Ketika baheula jadi santri, kuari jadi kiai, beda henteu aing ieu? Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah. Nah, introspeksi dirilah, lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya. Lamun tamat cobaan anak urang teh kitu nurut ke Gusti Allah, taat, bakal dibere gofurur rahim. Lamun maksiat bae bakal diberena sariul hisab iqab. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar, bentak mata hati urang diistirahatkan, pikiran-pikiran urang tina duniawi dimantepkan, keyakinan urang ka Gusti Allah, sehingga urang ibadah mantep istiqomah ka Gusti Allah. sehingga urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma di tahun ke tahun teu karasa, ternyata urang geus datang deui ka bulan Sya'ban anu mulia. Bulan Sya'ban, bulan Sya'ban teh cek urang lembur mah bulan ruah, sebab urang sok arwah-arwah. Bulan anu mulia, cek Kangjeng Nabi, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Keunggulan bulan Sya'ban terhadap bulan-bulan anu lain ngelehkeunana bandinganana seperti ngunggulan kula ka sakabeh para nabi. Lain letik-letik unggul bulan Sya'ban. Mantap kurang digunakan pakai nonton main bola, pakai nonton TV. Ku unggulna bulan atuh engke catatan-catatan maksiatna ge unggul. Mudah-mudahan nu ngunggulkeun maksiatna dipanjangkeun umur. Mudah-mudahan, oh nu amin heran aing mah. Jameureun maksiat kabeh. Dipanjangkeun umur mudah-mudahan. Asa-asa amin lagi. Maksudnya supaya bisa berbakti tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Jauh amat jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah di bulan-bulan nu lain teu pernah full puasa, tapi di bulan Sya'ban mah full puasana di tanggal 1 nyambung datang ke Ramadan. Ieu ku unggulna bulan Sya'ban. Malah wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillah ala ibadihi, hese bandinganana mah. Keutamaan bulan Ramadan terhadap bulan-bulan nu lain lir teu beda jeung unggulna Allah ngunggulan terhadap hamba. Oh, ukuran teman. Ieu mah keur carita bulan Sa'ban bae sakitu luar biasa. Nah, mun Kangjeng mah menghormati jeung ngamuliakeun bulan Sya'ban nu unggul eta dipake puasa, urang mah berleha-leha dibejaan ku dibejaan anu komo mun henteu. Oh, bulan Sya'ban teh lain leutik-leutik bulan. Pohara unggulna di bulan Sya'ban. Tak cek Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ti Yahya bin Mu'az annahu qala inna fi Sya'bana khamsata harufin, sanyana lafaz Sya'ban eta aya lima hurufna, hiji shin, dua ain, tilu ba, opat alif, lima nun. Hiji-hijina ngandung harti. Shin ieu ngandung harti as-syaraf was-syafa'ah, mulia jeung tutulung. Pohara bulan Syaban, bulan nu mulia jeung bulan nu pinuh nulungan ka hamba. Kadua ain, ain eta al-izzat wal karamah, mulia anu luar biasa. Tilu ba al-birr nuduhkeun kana bagus. Opat alif nuduhkeun kana ulfah, aring layeut deudeuh nyaah. Wa binun nuna eta nuduhkeun kana nur cahaya. Masya Allah, mantap. Rajab li tathhiril badan, Sya'ban li tathhiril qalbi, wa Ramadan li tathhirir ruh. Bulan Rajab pikeun ngebersihan awak zahir. Bulan Sya'ban pikeun ngebersihan galbu hate. Bulan Ramadan jang ngebersihan ruh. Mun Rajabna diberesan zahirna, bulan Sya'ban diberesan kolbuna, bulan Ramadan dirapihan ruhna, bulan puasa hiber, bulan Syawal hiber. Apak-apakan geus pokona. Urang mah kedot jasa ieu teu bulan naon, teu bulan naon kieu bae. Eueuh pisan tertarikna kunu ku bulan-bulan unggul. Tah di bulan Sa'ban ieu aya nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban eta aya anu makekeun nisful awal malam 15, aya nu makekeun nisful akhir malam 16. Urang rata-rata makekeun nisful awal, jadi malam tanggal 15. Lamun urang nanggalkeun rewahna Salasa, berarti Salasa, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, malam Salasa. Sakuari Minggu ta isuk Senin, ta malam Salasa ngaranna nisful awal tanggal 15. Ta eta nisfuna malam Salasa. Sakali deui aki-aki mah osok malaweung. Ini nini ngajina osok culak cileuk ka kutang. Kitu geus nini nini. Dengekeun ku ceuli ngajina. Ulah ngawuduk bae atuh. Jadi malam tanggal 15 na Senin malam Salasa. Kangjeng Nabi, man ahya lailatal idain wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Saha jelema anu ngahirup-hirup maleman lebaran Idul Fitri, Idul Adha, jeung maleman nisfu Sya'ban. Ye tanggal 15 na malam Salasa diramekeun ku urang dihirup-hirup. Dihirup-hirup teh kumaha maksudna? Diramekeun pake taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, pake ibadah malam Salasa teh. Ta eta engke balukarna lam yamut qalbu, moal paeh hatena hina tamutul qulub, waktu hate-hate nu sejen malalodar nya nama hirup bae. Ngahirupkeun ngarame-rame malam nisfu Saban ku ibadah ka Gusti Allah, hatena bakal hirup, hatena bakal caang jasa pan ieu hese ge ngahirupkeun hate. Sebab paeh mah cek Ki Soleh ge riweuh, mobil paeh atuh. Mun kitu berkona paeh atuh musru. Urang boga pamajikan geulis paeh atuh embung urang nangkeupna ge. Embung kajian geulis sakumaha ge paeh lantaran. Nu paling repot, nu paling repot urang kakarek ge kawin 2 bulan 3 bulan, ieu ieu paeh. Belum dongkrak antrik na paeh. Cek pamajikan kasep tinggal kasep, sugih tinggal sugih. Teu perlu kasep, pokona mah penting etana teger. Paeh etana teu berarti. Eta lamun geus paeh mah bahaya, nu paling bahaya mah sebenarnya mah paeh hate. Paeh hate mah teu meunang neuleus sendal bagus. Lamun ngaji teh ka dieu geus lain naon nu dideuleunna sendal mana ya nu ku aing disikat, eta paeh hatena tah. Paeh tah nu kos kitu tah paeh tah. Atawa dedeleuan bae mana irang dangora ieu. Paeh teh teh hatena tah. Paeh. Aya hiji urang Cikupa kan nu kitu tah. Paeh teh teh hatena. Ngajina neuleuan rangda bae. Paeh teh teh hatena. Eta paeh hate teh hese. Geus dibejan kredit haram lantaran teu hirup hatena malah nambah deui. Kamari maka karat ngredit Mio, kuari geus mulai ndek ngredit Avanza. Paeh tah hatena. Paeh eta pas kitu. Coba ge geura paeh jada mun henteu digencet di kuburanana. Ulah main-main. Eta paeh hate teh kos kitu teh teu ngadenge ka aturan-aturan Gusti Allah. Paeh ngaranna hate. Kita ulah nonton TV. Wow, dijual nih itu. Meuli deui nu gede atuh kuari. Modar tapi hate da kos kitu. Paeh teh hate. Ini jelas mah kula mah tuh keur ngahiji nu pararae ieu mah. Keur diriung-riung ku nu paeh ieu mah. Ya nu teu boga TV ja kabeh nu lima nu genep TV teh. Jadi Pak kula mah kuari keur diriung-riung jeung nu modar bae. Paeh hate. Teh sayang bayang hirup hate teh emang kumaha kitu masyaallah. Resep kana dunia paeh teh hate. Resep kana dunia teh paeh teh hate. Teu resep kana ibadah paeh tuh kitu hate. Jalamun nu hirup hatena mah teu resepeun kana dunia teh, resepna ka nu nyieun dunia Allah Subhanahu wa taala. Per jam, per menit, per detik teh hanya Allah anu diingetna, ta eta teh hirup hate. Urang mah boro-boro di luar salat, di jero salat teu inget kata ka Gusti Allah na teu inget. Ngahayal urang mah keur salat teh jadi ngeunaheun nikmat, ngahayal teh ngeunaheun. Hiji kanikmatan bae geus pokona salat teh ngahayal. Masya Allah, nu leungit eta sok kapanggihna di jero salat. Eta pan ku bego-bego ada urang salat eta kos kitu. Paeh teh ngaranna hate. Tah, ieu aya obat ya kebenaran ieu obat ti Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, obat supaya ulah paeh hate teh ka dunia, ulah pati resep, ka maksiat ulah pati resep, komo total eureun urang teh ka ahli-ahli Allah supaya resep, kebelah dituna resep urang ngalaksanakeun ibadah teh hirup hate supaya ulah paeh hate. Malam Salasa urang ramekeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu sanajan ku Amin Rais mah ieu dibid'ahkeun. Kajeun amin amin urang-urang antepkeun geus pokona urang mah urang yang namanya. Lamun nyana nanyakeun dari mana tuh dalilnya nih, perep nih, tahu nih perep. Cek Amin teh emang perep apa ini kalau kena hidung lu nih. Nggak jawab lagi gitu amat cek Amin teh. Siapa dijawab pakai dalil kita tetep bae kudu make perep siapa. Iya Muhammadiyah, Muhammadiyah, Persis, PKS, Bangsa Nugari itu teu pararugu ambalaya kuari di urang tak sing hade, sing hade. Sing hade milih guru, sing hade milih babaturan, milih rekan lantaran besi tepa. Tepa teh lain kurap bae. Eta ismu Amin Rais tepa bahaya. Acak-acakan. Kiblat jadi ngidul gua eta. Eta gara-gara tepa anta kos kitu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Sing hade. Kumaha kiai eta ngaramekeunana ulah hese-hese. Salat maghrib, mantap salat maghrib, salat awabin, mantap salat awabin, salat 20 rakaat, mantap salat isya, urang salat isya, mantap salat isya, ba'diyah isya, tas ba'diyah isya, salat 100 rakaat. Di beres salat mambo. Tilok burung. Ngap jasa. Aya deui nu salat ba'da isya terus datang ka subuh. Tah mah beuki abo tah mah. Ngan ulah. Ulah teh kitu teh ulah. Kecuali jelema-jelema khusus nu dibere wirid ku guru najang nyana bae. Biasana ahli-ahli thariqah nu kos kitu aya salat-salat khusus di malam nisfu Sya'ban. Jang nyana doang. Urang mah urang sakali deui ulah make salat-salat kos kitu. Jumlahna bakalna minimal 100 rakaat. Mun jeung bangsana deui sok diberjamaahkeun. Ahli-ahli suluk osok ngaberjamaahkeun jeung bangsana deui. Urang mah sakali deui ulah mun di lembur aya nu salat nisfu Sya'ban urang ulah milu. Ngan ngan atuh urang kitu naon ngaranna ngalarang atuh ulah sabodohnya ngan urang mah ulah milu. Sakali deui urang mah ulah ha kabeneran. Beneran emang embung diulah atuh geus pas jasa sama. Pas. Masya Allah. Ulah. Ya. Lantaran eta mah khusus geus jang urang mah nu jang umum, nu jang umum. Ieu lain deui. Lantaran sanajan dibikeun secara umum ya urang mah moal kuat. Moal kuat malam Salasa salat bareng 100 rakaat isukan, isukan rumah sakit umum pinuh. Kunaon ieu? Salat keur peuting. Jadi ieu balukarna ieu teu bari saleumpang kabeh. Ditaku saja, ditaku Ki Uci. Waduh, ieu sambarangan bae teh Ki Uci. Nini nini papisak. Aki-aki geus pokona teu bari saleumpang wae geus pokona mah. Mantak ku Kangjeng Nabi diatur jang saha ieu salat, jang potongan mana. Hei bangsa potongan tukang nonton TV mah ulah. Ulah bae kajian kumaha ge geus. Ambalaya engke, hulu di mana, awak di mana. Ulah tuh lantaran da salat urang teu khusyuk mantak diulah. Khusus khusus merena. Tah jang urang mah ulah. Sakali deui di lembur sanajan eta kiaina gede, ustadna hebat, udang-udangna ge sagede bakul. Nyana ngajakan salat nisfu Sa'ban ulah. Mun ditanya pan sia teu milu aing mah dilarang. Emang hukumna kumaha aing mah teu nyaho hukum. Teu nyaho we cak kiai ulah-ulah bae geus. Sakitu bae geus atuh. Da sanajan dibejaan hukum lagi atuh ngaji henteu naon henteu. Aja kitab tilok naon tilok tapi lah sakola sanawiyah. Geus moal nyaho naon oh kitu kan. Hartina ulah sambarangan nyieun salat mah lantaran salat mah kudu meunang ti Gusti Allah atawa ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah ciptaan salat ieu mah ti ba'dul arifin. Geus nurunkeunana ka ba'dul arifin deui teu meunang secara umum. Besi ieu mah aya nu ngainstruksikeun salat ulah lobat sedekah. Geus urang mah ulah ngin. Ulah hukum nabi bid'ah. Teu bagus. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qol, saur Abi Hurairah qala alaihi salatu wassalam atani Jibril lailatan nisfi min Sya'ban. Maleman nisfu Sya'ban kaula kasumpingan malaikat Jibril. Masyaallah Kangjeng mah katatamuanana ku malaikat Jibril. Urang mah katatamuan teh ku calo. Katatamuan teh ku tukang ngadu koto. Main gaple, tetamu urang mah nu kos kadar itu tetamu urang. Paling banter lurah, camat. Emang eta katatamuan ku camat, emang kumaha gitu teu bagus. Teu bagus. Sebab lain ahli ibadah, nya mah ahli SPPT. Teu bagus. Besi aya kiai, besi aya ustad, katatamuan ku bupati, katatamuan ku menteri, katatamuan ku camat jeung ku lurah bunga, eta rusak atena si kiai. Rusak paeh eta atena. Sebab eueuh nu dipakah kahayang ku nyana iwati kebanggaan jeung dunia. Ah, ajur sama kiai kos kitu, tinggal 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 lepekna doang. Teu bagus mun katatamuan ku bangsa wali. Emang aya atuh aya wali nikah. Mitoha berarti. Katatamuan ku ulama ahli ibadah tapi lain ahli proposal. Katatamuan ku bangsa kokolot nu bener-bener geus alim ahli ibadah. Tah eta cek pandangan mata mahina tapi cek pandangan Gusti Allah mah luar biasa. Saha nu nyaho kiai eta bisa nepaan zikirna, taqarrubna, deheusna. Saha nu nyaho eta kokolot bisa nepaan tiisna. Urang katatamuan ku bupati mah hareudang. Katatamuan ku menteri hareudang, katatamuan ku gitu camat hareudang. Tiis teh eta kadeuleuna doang, ngamplop jada 500, sejuta, 2 juta. Ah, dunia keneh urusan. Komo mun teu ngamplop mah ngagerneng we sial teh camat. Datang ongkong merek henteu goblok teh camat. Tungtungna mati tajong beta camat di goblok-goblok. Sakali deui teu bagus hate urang kut mun katatamuan ku lain ahli Allah, bungah teu bagus. Eta teh perlu dikoreksi teh kos kitu. Tah Kangjeng Nabi mah maleman nisfu Saban katatamuanana ku malaikat Jibril alaihi. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan ge dicepetkeun ye ngan kula mah ulah wakah heulanan. Mudah-mudahan dicepetkeun katatamuan ku malakal maut. Kayak bakal terakhir orang bakal katatamuan ku malakal maut. Jeung ade teman malaikat pamungkas teman. Terus kumaha cenah kiai malaikat tergantung amal urang. Lamun amal urang bagus datang na kasep, lamun anu kasep sing ade. Mun amal urang jore bangsa ngeridit nonton TV bangsa hideung malaikat. Tak sing ade bisa anu hideung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Malaikat sia nya. Hah, hideung sia. Insyaallah. Tah kata tamuan ku malaikat Jibril alaihi. Cek malaikat Jibril, ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah. Ye, ayeuna teh maleman dibukakeun lawang langit seluruhna jeung lawang-lawang rahmat ku Gusti Allah dibukakeun. Masyaallah. 300 rahmat hiji nu dikumandangkeun di dunia, 290 jaga jang di akhirat. Hiji bae oge kuari indung nyaah ka anak, anak nyaah ka indung, luhur atasan nyaah ka bawahan, bawahan nyaah ka atasan. Sanajan kuari mah ieu luluhur teu nyaahan ka rakyat, jabuktina jalan teu dibangun-bangun. Aya bae meureun karunya mah saeutik nya ka pamajikan mah meureun karunya, ka anak nama karunya, sanajan ka rakyat nama teu karunya. Bagi-bagi bae meureun nya nama. Ngan saukur saceuhil meureun boga karunya. Tah ieu teh hiji teh be luar biasa maung bae teu daek ngadahar anak. Mau sakitu galakna anakna teu didahar. Tapi pejabat kuari nyepakan rakyat. Nyaahna geus eueuh. Tapi di dunia masih kene karasa kurang loba keneh kadeudeuh jeung kanya hiji masih keneh kurang teh oper-operan nyaah ti Gusti Allah. Omong ke di akhirat mah 290. Oh, nu mantap bangsa anu sok ngredit ke ka sorga. Sorga ku nyaahna Gusti Allah ka sorga. Alhamdulillahirabbil sanajan ngredit tetep ku nyaahna Allah 290 atuh teu kira-kira. Ngan dicelomkeun heula ka neraka sagedeung lah sagedeung. Padu doang padu tah mah. Ulah datang ka teu ngarasakeun doang cenah sia mah. Seret atuh diangkat deui. Ya geheng mah geheng sih. Ya Allah. Tah malam ieu teh maleman dibukakeun lawang langit. Lawang-lawang langit jeung lawang-lawang rahmat. Fagum wa shalli warfa ra'saka wa yadayka ila sama. Udang salat, angkatkeun sirah jeung leungeun, dua leungeun. Munajat ka Gusti, menta. Harita Kangjeng Nabi langsung. Cuma nanya heula bagol. Bagul tu cek Kangjeng Nabi, ya Jibril, ma hadhihi lailah? Ai kitu malam naon ieu? Gola cek Kangjeng Nabi, hadhihi lailatun yuftahu fiha salatu mi'ati babin minar rahmah. Malam ieu maleman dibuka 300 lawang rahmat. Memantak Allah maleman nisfu Sya'ban, maleman nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'a. Allah bakal ngahampura ka sakabeh jelema anu teu musyrik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang mah teu kafir, urang mah teu musyrik, berarti kena panghampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan aya nu diistisna, illa man kana sahiran Kecuali sanajan nyana teu musyrik, jadi tukang sihir eta tetep bae teu dihampura ku Gusti Allah. Tukang sihir teu dihampura atawa nu nyihir teu dihampura ku Gusti Allah. Malam nisfu Saban can tobat, can miceun sihirna, teu ditarima, teu dihampura. Au kahinan atawa dukun, tukang taroh, tukang bade bade. Nah, ieu malam nisfu Saban teu miceun kana ilmu tarohna, ilmu badena, eta teu dihampura ku Gusti Allah. Au musahinan, nu teu dihampura di malaman nisfu Saban, sakitu dibukakeun pintu rahmat ku Gusti Allah, tapi nyana mah tetep teu dirahmatan ku Gusti Allah. Ieu adalah jelema nu ngunek ngunek, teu bebasan hatena. Oh, mudmina khamrin, teu ditarima ku Gusti Allah, yakni henteu dihampura malaman nisfu Saban. Keur mejena gaul rahmat jeung magfirah, nyana mah teu dibere. Saha? Jelema tukang mabok malam nisfu Saban can tobat, can ninggalkeun mabok. Ieu bahaya ieu mah. Musirrun ala zina, atawa tukang zina malam nisfu Saban can ninggalkeun zina. Nah, tetep bae nyana masih keneh ngalakukeun zina, yakni can tobat, can nyabut, can ikhlas tina maksiatna. Ta eta malam nisfu Saban teu bisa kakenaan ku rahmat jeung magfirah Allah. Au akila riba, atawa tukang ridit teu meunang magfirah Allah. Akila riba ieu siga lain lalawora. Lain lalawora Allah ngahampura di malam nisfu Saban. Nurunkeun magfirah jeung rahmat gaur jelema kecuali nu musyrik, urang mah teu musyrik, ngan dikecualikan asal jelema imanna teu ngadahar riba, ya le teu ngagunakeun duit riba, teu ngalaksanakeun riba, teu nyakian riba, teu ngalaksanakeun kredit, ta eta, tah eta teu ngalaksanakeun bank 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 bank. Nah, ieu menang pangampura nu make duit bank teu tobat malam nisfu Saban, nu ngridit teu tobat malam nisfu Saban, teu beunang magfirah jeung rahmat Allah. Nutup magfirah Allah jeung rahmat. Eta ku benci-bencina Allah. Ku greget-greget dah anu tadi dicaritakeun, tukang sihir, tukang taro Allah gregeteun jasa. Jelema nu ngunek-ngunek Allah gregeteun jasa. Anu ngalanggengkeun terus-terusan minum arak mabok Allah keuheuleun pisan, termasuk anu terus-terusan zina, ieu ge termasuk nu tukang ngalaksanakeun riba, Allah keuheuleun pisan hingga digaurkeun magfirah jeung rahmat nya nama teu meunang. Teu meunang mah geus. Cenah itu mah kiai di itu mah jangan kredit, kiai tinggal kiai jana neraka ge lain jang sasa jang kiai. Jang kiai malah mah nyana mun ngajakan nyana pamimpinna. Pokoknya tidak terkecuali akilar riba. Aw aqal walidain, atawa nu keuheul ka indung bapa, nu nyarekan indung bapa, anu teu hade jeung indung bapana maleman nisfu Saban jana can tobat, can minta pangampura ka indung bapana, teu meunang magfirah jeung rahmat Allah. Insyaallah. Mana deui? Wanemam, tukang adu domba. Zul wajhain, ngabogaan dua beungeut. Beungeut nu ieu mah ka dieu nu kieu, beungeut nu jang ka dieu mah nu kieu. Beungeut nu jang menghadap ke atasan mah nu ieu. Beungeut jang menghadap ke bawahan mah nu ieu. Biasana ahli partai zul wajhain teh kos kieu. Ieu bangsa kiai-kiai Golkar, bangsa zul wajhain nu kaya gitu. Komo pemimpin nama. Wah, cenah ulah Golkar bae meureun nu sajen sawaun. Sarua kabeh ge kos kitu kos kitu. Masya Allah. Masya Allah. Au qati'ar rahmi, atawa nu megatkeun rahmi. Ka inden kitu na embung wauh jeung lanceuk, embung wauh jeung adi, lantaran boga masalah, embung wauh jeung mamang, embung wauh jeung ua, nyana embung wauh aing mah datang moal didatangan teu hayang. Mere moal dibere teu hayang aing mah. Putus rahmina moal dihampura ku Gusti Allah. Allah keuheuleun pisan ka jelema nu megatkeun rahmi. Fa inna haula'i la yughfaru lahum. Ieu nu tadi dicaritakeun moal beunang pangampura ti Gusti Allah hatta yatubu wa yatruku, sehingga tobat jeung ninggalkeun pagawean nu tadi. Masya Allah, lain lalagaan teh akilah riba hampir kabeh. Hampir kabeh kuari mah geus puguh perusahaan gede, pabrik misalnya, CP misalnya, PT. Ieu perusahaan wawarungan ge geus make duit riba rentek. Boro eta teu puguh teu karuh urang meuli kendaraan ge ngeridit sarua bae. Ulah main-main urang mumpung masih hirup keneh. Umur penyaho buah isuk buah pageto. Ulah kena-kena ngora gagah jeung sugih. Mentang-mentang urang ngarumpak aturan Gusti Allah saha nu nyaho can anggeus kreditan paeh. Naudzubillah summa naudzubillah min zalik. Ngeri luar biasa bagi jelema anu selalu dumadeus ka Gusti Allah, sieun bisi aya dosa-dosa. Kredit lain masalah leutik gede kos kitu, lain masalah maksiat leutik nu ku urang geus teu dianggap teh maksiat nu lain lalagaan sebab tama aya nas Al-Qur'an nas tamah lantaran ribana menyolok anu luar biasa ku urang kuari geus teu dianggap teh. Nu nginum arak mah ku urang teh di uyak ulah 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 luar biasa. Anak minum arak bagus tage orenganan bapakna ngadahar duit bank atuh sarua lah ngerebek kabehan. Nah ieu kurang coba hate urang supaya hirup malam nisfu Sya'ban urang taqarrub ka Gusti Allah, abeh mata hate urang dibere hirup sehingga urang bisa ningali kana jalan-jalan siratal mustaqim nu lurus. Ya Allah. Tuh kitunya sing hade malah dina kitab Is'adur Rafiq mah aya wa warada hadhihi lailata nisfi min Sya'ban. Tu tadi geus kawarid oge dina malam nisfu Sya'ban walillahi fiha utaqau minan nar bi'adadi syu'uri bani kalbi. Allah di malam nisfu Sya'ban, wah triliunan jelema nu dimerdekakeun dina neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Utaqo atikun utaqo aya ribuan jutaan triliunan jelema nu dimerdekakeun di neraka. Keluar. Cek Allah ke malaikat, keluar keluarkeun merdekakeun geus ulah di neraka bae. Bi adadi syu'uri bani kalbin, pohara luar biasa. Cuman Allah teu di malam nisfu Sa'ban teh tetep bae dikanarakakeun tah saha la yanzurullahu fiha ila musyrikin, hiji jelema musyrik malam nisfu Sa'ban sakitu agungna tetep nya nama dikerebekeun bae. Dua, wala ila musahir, jelema anu ngunek-ngunek eta ge sarua bae teu dicabut dina neraka. Wala ila qati'ir rahmin, jeung nu megatkeun rahmi komo komo datang ka indung bapa. Tambahna aya deui wala ila musabbil izari, jeung jelema nu ngagusur-gusur sampingna jubahna calanana datang ka ngangsar ka taneuh ta eta ge teu dihampura ku Gusti Allah malam nisfu Sa'ban masih anger keneh. Urang make samping, make jubah, make calana kudu luhureun mata kaki, luhureun mumuncangan. Tah leluhureun tah. Cara PKS gitu tah. Ngan PKS mah luhur teuing nya masa betis. Tuh kitu nya wala ila aqil wala ila aqil liwalidayhi, jelema anu teu ade jeung indung bapa. Wala ila mudbini khamrin, jeung ngalanggengkeun minum arak teu meunang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramekeun malam nisfu Sa'ban kumaha atuh kiai? Geus bae urang mah diatur ku ba'dul arifin malam nisfu Sa'ban ba'da magrib ulah ngomong deui. terus ba'da maghrib maca Yasin tilu balik. Yasin pertama coba yang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu no maca Yasin katilu minta umur panjang ka Gusti jang nambahan amal ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek kiai kita kiai kula mah teu bisa maca Yasin teh coba heula can aya iko hese tang ngejah teh hese nyambung-nyambungkeunana hese. Itu bisa kula maca Quran maca Yasin kudu kumaha tah aya mun teu bisa maca Yasin maca kulhu 210 etik tah maca Bismillahirrahmanirrahim asana aki-aki mah 210 ge olab asana mah. Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu 210 macana geus batur baca Yasin nyadang ge bareng diuk di dinya tapi nya nama maca qul qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad macana 210. Ke ngadoa bareng jeung pamimpinna ke maca deui ke bareng. Kiai je kula mah kulhu ge patek trok bae. Sia memang eueuh kabeuki meureun ieu. Patek trok bae cenah kiai mah maca kulhu ge. Lamun patek trok bae maca kulhu istighfar bae macana 10.000. 10.000 ya Allah ya Rabbi. Istighfar mah saya astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Hayang ada hayang rada panjang eta. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 10.000. Kieu cangkel meureun teh mah. Emang sia mah kitu. Kajeun kumaha ge, hayang ulah ibadah tapi ka sorga kabadek wae kajeun kumaha. Kabadek. Nah, aya nu paling sederhana mah paling sederhana maghrib, isya, subuh, malam nisfu Sa'ban berjamaah ngan ulah kurang ti 40-an. Maghrib berjamaah 40-an, isya berjamaah 40-an, subuh berjamaah obat puluhan. Eta bae nu ringan mah tah. Talora maghrib mah jeung isya rada bisa, subuh ya berat ya subuh. Subuh doang ya, Masya Allah. Eta geus eueuh deui, geus eueuh deui nu leuwih ringan cenah. Yai nu leuwih ringan teh eta tampiling sia mah ku aing. Eueuh deui geus eueuh. Atuh leuwih kurang ti eta mah teu ngaramekeun malam nisfu atuh ngaranna teh mah biasa-biasa bae. Malam nisfu Saban kajon teh ku ulah aya anu nyetel TV. Besi urang kena bebendu Allah. Geus bae pareman geus TV di dinya mah. Anak ceurik tanaon geus sabodo teh. Sia mah emang osok anak bae ieu nu anak cenah aya bubu sia. Sok pakatatagedan anak bae anak. Eta geus malam nisfu Saban pareman. Trek geus ulah aya. Anu kumaha geus ieu mah pokona mah maca magrib berjamaah maca Yasin atawa nu teu bisa maca qul 210 atawa istighfar 10.000 terus sapenting 10.000 sakedeung istighfar astagfirullahalazim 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 sakedeung 10.000 teh eta nu mantak ngarasa wow can pernah eta jelema tah can pernah lamun geus pernah mah lah 10.000 mah sakedeung jasa astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullah komo lamun ditujukeun mah kuari 1.000 ka mata astagfirullahalazim wa atubu ilaihi astagfirullahalazim Gusti mata abdi ieu besi dula deuleu lain besi deui ngomong sangka kuari geus loba jasa dosa meureun lah ku abdi deuk diistighfaran 1000 ieu malam nisfu Sa'ban keceuli Gusti ceuli abdi dedengean besi lain besi deui jaipongan malulu ya diceuli teh oh masyaallah keur ngorana tah nang ning nong nang ning nong nang ning nong nyampura Gusti malam nisfu Sa'ban ya 1000 kaceuli ka irung Gusti Gusti aya aambeun lain aambeun pipi batur disedot astagfirullahalazim eta istighfaran 1000 irung terus sungut geus puguh sungut mah geus ah geus loba jasa tah mah geus gibah teh jeung sajabana Sungut 1000, kemudian beuteung 1000, terus dubur 1000, kubul 1000, suku 1000, leungeun 1000, kemudian atuh ayeuna mah golbu hate 1000, geus bakalna 9000 tah, tinggal 1000 deui, jangru 1000, 10.000. Kabeh tuh geus dihitungan ku urang 1000 1000 1000 1000 1000 1000 tah sakedeung teh istighfar teh sakedeung, coba ge laksanakeun ge. Laksanakeun ge tas isa coba aing kiai teh geus sakedeung sila menang 1000 teh pegel ja. Masya Allah. Gitulah malam nisfu Sa'ban ramekeun ulah obrol-obrol nanaon isin Allah keur mukakeun pintu magfirah jeung rahmat urang masih keneh encan deket keneh bae jeung Allah sakitu keur diumbar ku Gusti Allah magfirah teh keur disebar urang masih keneh encan beuki keneh berugi amat insyaallah. Iyalah malam Salasa urang babarengan ngalaksanakeun ngaramekeun malam nisfu. Nu bagus, nu bagus cek almarhum Abah Kulama malam nisfu Sa'ban ulah sare. Mantak eta dibere wiridanana khusus mas 100 rakaat. Eta nu khususna atau urang istighfar 10.000 atau urang zikir geus ulah we ulah sare we geus tah malam nisfu Sa'ban teh. Besi ngantuk siapkeun ku urang balak bener. Eta mah tolol atuh ngaran. Beuh atuh mah make kos kitu mah 2 poe ge bal peuting ge atuh kuat. Piceun, piceun kos kada itu teh. Siapkeun tasbih atau Quran atau maca sholawat malam nisfu Sa'ban. Komo nu geus kolot mah besi teu kapanggih deui jeung nisfu Sa'ban ieu loba jasa panyakit ieu. Cing manis geus aya, kemudian asam urat geus aya, ieu puyeng geus aya, ieu asana asana ieu mah asana moal kabawa besi teu kapanggih deui lah jeung malam nisfu Sa'ban. Geus gunakeun malam nisfu Sa'ban rame-ramekeun, ramekeun ulah sare sugan bae puyeng subuh beak. Nya sekali deui urang ramekeun ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maca yasina deuk berjamaah di masjid, di musala, di majelis taklim mangga. Dek sorangan bae di imah, dek jeung keluarga bae mangga, dek di masjid sorangan musala mangga. Silahkan dek di mana bae nu kira-kira leuwih khusyuk, leuwih mantap ibadah ka Gusti Allah di mana perasaan urang. Silahkan. Allahumma ya qadiyal hajat.